Cong, maneh raseum baam teu? Heuh, dek ka saparahang kieu suruh teh dek euy. Cik atuh meuli-meuli kopi ka itu tuh ka warung teh. Atuh duit di mana? Buku udud oge teu boga, ieu dek tuh udud-udud di tadi di dieu. Dek kudu kumaha tuh ieu. Ngajual buyur da. Aya nu geus teu laku nih euy. Murah Murah aya mah. Teu laku aing mah kumaha tuh? Teuing si komen euy nya euy. Jika mah di saung itu yuk, ngateng yuk. Tapi aya jelema mah tuh. Wah, heuh tingali. Heuh, heuh. Samperkeun ya, bro, samper ka kopina. Gaskeun lah. Naik hati sabana ka naik hati sabana ka naik hati. Ayo we ngalagu deui kata tadi. Oleh Batal lincang. Bet. Hei. Woi, ya naon? Sugan we tuh boga kopi. Ka dieu teh raseum bibir ih sungut teh aduh kudu dicocokan kopi ya mah. Ah, eueuh teu boga urang ge eueuh. Saeutik deui beak. Telat ka dieuna tuh da ah. Cong, tingali. Ih, soak deh ka ampun si Komer mah mereka dibeakeun langsung eta kopi. Nya takeun. Ih, ampun bisa deh ka dieu teh minta kopi aing sungut haseum. Kos jeung sasawae nya jelema kitu mah. Keun nyelikeun awas aing keur ngopi ulah dibere. Wah, tuh bari narek naon ka dararieu. Sok araraneh teh minta kopi ka dieu jauh-jauh, meuli ka warung. Lain kita tadi atuh minta ka jero teh. Ah, dari dulu. Di ka kopi ka tuduhan kitu nya. Daun deui tuh, Cong. Geus urang bawa baliknya. Asrek datang kan kita dibeakeun lah. Aja ieu urang teh. Ieu urang kolak di imah lah bener nih kayak gitu. Kayak gitu urang bawa ieu. Deka lumayan. Eta ge ulah atuh. Tuh nya. Pisan si Kober mah ampun deka eta rek di kolak waluh. Aduh. Eta kopi geus dibeakeun deui wae dek. Beak. Tambahan haseup sungut teh atuh imah lah. Arek. Moal ah. Ah, ayo haseup sungut tadi hayang ngopi teh eueuh. Hayang ngopi leh. Heeh. Si Adit itu sobokeun kopi mah. Loba sia eta mah. Kitu nya. Arek, di saung mana itu? Di belah ditu tuh. Ya, dan oh, ujungin. Heuh, hayu. Urang hayang keneh ieu teh. Heuh, hayu tuh. Aya moal jelema mana? Aya we kieu mah si eta mah biasana. Heuh, hayu atuh buru lah. Nah, urang coba-coba. Ah, urang ngaberak euy make teh dumay yeuh. Duh, asa tuluh kieu ieu teh mah kudu sare heula. Tuh, aya kopi di dieu nya. Euy, bener euy. Sare si Adit lagi uyuk molor beakeun ku aing sia. Beakeun yuk. Ya, bener. Kopina aya heuh. Bener euy, kopi hideung ieu mah. Ulah gandeng, ulah gandeng bisi budak. Ulah gandeng tuh cuma beakeun nih. Moal tuh urang mah kamu. Nah, kesen. Dek, usaha juga Si kopi teh. Pak bagong teh kieu. Wah, eh. Kopi naon nya? Teuing, cobaan mah. Euy, asa kieu. Kopi naon ieu? Teuing kah? Ih, urang ge nyoba si Adita naon ieu kitu. Asa. Oh, teh doma. Wah, Heeh. Nya. Tuh. Ya udangkeun. Hit, hit, hit. Molor wae sia mah. Duh, Mang eh. Ai sia ieu boga kopi naon teu ngeunah? Gimana kopi teh doma jai doma jai doma jangan berak. Ah, waduh. Sugan teh kopi teh teh domanya. Ari ieu saung iraha di Om Yan jap. Oh, kamari ieu teh renovasi. Ayeuna mah ning rada megah saungna ge, ayeuna mah kos hotel bintang 5 geuning halus. Pas modal rupiah 12 juta ini teh. Gede kieu. Terus lamun geus diomean ge dikumahakeun ieu? Itu sih sama rek disewakeun. Disewakeun. Kamari aya si Acung mau togrut ka dieu. Bayar itu si eta mah. Aduh, Atuh si eta mah dah gaya doang teh ning. Wah itu geus modal geus mah wifi, kolam renang gitu. Eta kolam renang lagi ning antik gitu ning. Heuh. Keren. Gaya eta. teh buahan lain mah euy. Tumben. Lumayan dah bawa ka dieu ah. Karasa ge nya. Cuma kopi-kopi aja nih. Tidak saumur nih nyewa wae duh. Duruk sih saumur. Jika nama kudu diduruk ya mah. Euy, pakai bawa si Acung motobruk tadi. Mun mayar teh mah nya heuh. Mun geus teu mayar teh nih, mau we tobrut ai mayar henteu ah. Pak, kena naon? Ah, kena Ada daun. we nih. Mana aweuh? Mana kopina euy? Mana ka dieu teh ngomong kopi. Oh, teu boga. Kayak pergi menang jamu tuh di dinya teh. Lain jamu nu kieu mah atuh. Naon? Ieu mah bangkuang. Wah, Heuh. nah, pentak jamu. Ieu mah lain jamu, lain bangkuang, ieu mah melon nu kieu mah atuh tingali tah buleud. Melon. Ih, Bangkuang cuk urang mah. Jamu. Melon ieu mah tingali buleud tah. Melon mah buleud. Ini bentuknya bangkuang tuh. Buah naon atuh aing geus? Dan apa pentak jamu teh? Ada jamu eta mah da lain kitu buah naon. Wah, Heeh. naon teh nya? Ah bangkuang Ieu mah geus melon ieu mah. Jamu. Melon ieu mah. Eh. Bangkuang. Asa rame ieu teh di saung teh. Melon ieu mah tingali buleud tah. Teh jamu, jamu. Ieu mah melon di ditu na ge lain. Bangkuang. Jamu, urang mah nginagihan apa pentak jamu. Ada jamu eta mah teu buahan. Da teu buahan eta mah ieu mah Kemana melon. aki-aki? Ieu parabot ieu jaya ieu naon? Ieu mah acak ibu guru ge buah labu. Aki-aki teh eueuh kanyaraho. Manya labu. Ulah.